イチェノ。Tinutur gentra kang cinarita ya. Kacarios nyeta di palemburan tumaritis lembur singkur sisi gunung hejo lemok dang daunan ege curcor cai nu harerang satok gede satoletik di sarana sastra jingga lumampa ya. Ya ulang aduh alhamdulillahnya urang tiasa Arium deui ye patepang di Jomantara ngalangkungan we nya siaranna di televisi anu mana alhamdulillah mudah-mudahan urang teh sadayana sing diparanjakeun Yuswa heuh amin. Aduh coba aduh hatur nuhun kan euy duh alhamdulillah. Marwata suta bingah amar wata suta bingah ya kakiri kiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lain meureun jiga nu rek tausiah aing nya euy. Aduh, benernya urang sapa heula ye pamirsa anu nuju nonton di Bumina Sewang-sewangan deuleu nya euy. Sampurasun. Alhamdulillah. Yang Ulan. Pan kamari teh urang teh parantos tepang di sasi saumnya. Sumohon. Alhamdulillah ayeuna teh urang teh tiasa tepang deui di acarana ngabaceprot.
Oh, enggak apa cepot teh, Kang? Hah? Apa cepot teh naon? Ngabodor bareng si cepot. Heupan aya laguna sia teh. Kumaha? Sia kumaha sirupanna? Sia kumaha sirupanna? Deng deng deng. Alah, ayu urang apa cepot ngabodor bareng si cepot. Yu urang apa cepot ngabodor bareng si cepot. Yu urang apa cepot ngabodor bareng si cepot. Yu urang apa cepot ngabodor bareng si cepot. Aduh, ha? Genahun tapi ai di ditah ngabodor kan aing teu bisa ngabodor teh deuleuy. Jak itu teh dah aing ngabodor teh disebut ngabodor teh ulah teh kudu bisa menghibur. Terutami kangge kanunuju nonton di televisina sewang-sewangan. Numan alhamdulillah urang teh dina dangat ayeuna teh disiarkeun langsung. Di channel TV sareng Par TV Sumedang. Aduh alhamdulillah. Alhamdulillahnya geningan urang Sumedang bisa silaturahmi ka urang Bandung. Urang Bandung bisa silaturahmi ka urang Sumedang. Ah, mudah-mudahan ne urang teh sing aya dina ginanjar ka lujengan sadayana nya. Mempererat tali silaturahmi gitu nu matak. Duh, alhamdulillah urang teh naon bisa naon ngariung deui ieu dina acara na ngabaca prot teh deuleu. Laras. Aduh, ha? Tekaraos kapanan dina bulan kamari mah dina bulan urang teh dina bulan puasa dina sasi saum. Meriung dina sasi saum teh bari ngadaguan magrib geuningannya. Ngadaguan kolek kitu Kang Rori ge alhamdulillah mere THR ka urang teh leuleu. Hah? Sok kultum. Hah? Kultum teh naon? Kuliah 7 mulut. Hah? Tak kau bobloh minal wa minkum, siamana wa siamakum. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Sanajan telat oke kan mah. Da urang teh pan dinu program ngabaca produk ya karak pangih deui. Laras. Karak neken kontrak lagi deuleu. Aduh ampun. Nyaan lamun dipikir-pikir ya euy. Dipikir dibolak-balik dipapai dirasa-rasa. Ternyata hanya TV lokal anu nyaah ka naon seni budayana. Betul. Nanjerkeun kana kearifan lokal kearifan lokalna hanya I Channel dan Par TV Sumedang. Tepuk tangan atuh. Alhamdulillah. Urang teh bisa ditanggapnya. Alhamdulillah. Masih kana anu peduli kana seni wayang golek teh deuleu. Alah. Keur ngadagoan dewek teh. Hah? Ngadagoan babaturan mun di sajarah rempling mah kening dieu. Ka mana atuh balat teh? Hah? Heuh nya eta teuing kapan ai di bulan Syawal teh wah komosian sih mah keur memujeuhna sibuk. Sarang dreum cenah. Apa nu hajat teh wah mayak pak. Tak kitu loba nu hajat cicing gigireun dreum si Uju mah komo. Tapi da kamari teh meunang laporan dewek teh euy. Laporan naon? Si Uju teh keur goreng gawe eneh teh. Goreng gawe kumaha? Hah? Goreng gawe. Teh teuing laporan cek warga masyarakat mah eneh teh geus embung nungguan dinu acara hajatan. Kaduana geus embung nungguan dinu acara sosialisasi. Dinu acara sosialisasi teh ting kunaon geus unggah adat si Uju teh? Kergalau jeung nama jelema teh. Kamana nya meni areuweuh kieu nya meni jadar rempling kieu. Bera urang-urang WA geura coba ayo urang WA. Ditelepung heula. 081300040 agorolong. Atuh lain di WA eta mah. Naon? Ditelepung. Weh, bener masina teh eta. Aja kumaha aing weh teh teh. Wah, euy. Teu nyambung ditelepon oge euy.
nomor yang Anda tuju sedang mabok-mabokan. Astagfirullahaladzim, dibalik kayak mana lo? Kacau. Aduh, kemana nanya si ujunya? Yuk. Cauran atau kan? Kayak udah ngegeran kepala dia. Jauh kayaknya gitu. Tapi hele. Alah. Nah, katingal itu, eh. Eh, lain gini itu mah. Kang Rory kerdah-rdah si Padang. Balikkan dia, balikkan ke belah dia. Eh, lain gini itu. Kang Winu. Kerjeng nungora. Ah, balikkan dia. Wah, lain gini itu. Tukang kamera. Kerja lingkuh. Aduh, aing mana. Duga kita ke mana nya euy ujug. Le. Aya sore nu ujug. Aya ngagerim atu. Wah, jangan pohara si eta. Keur di mana kitu kan? Heeh. Lain uluh nyaan eulah bener itu. Kenaon kana? Yo. Lah. Wah, geus kacau si eta hidup nanti kitu we jeung kitu. Babaladan lah jangan memakai topi di hari ini. Aduh, Jo. Loh. Ah, bener-bener si Eta mah kuing susul sih ya. Lumayan jang eun. Naon? Naon ari kamu? Lumayan meunang japrem. Japrem ti saha? Japrem ti saha? Meunang japrem ti calon kepala daerah. Alah. Ai lewat ditinggali di papai dirasa-rasa lumayan najan kieu-kieu ge. Loba mah pemasukan maka ujung. Lamun aya anu syakira nepi diweteun mah laporkeun ka ujug. Alah. Anu ti. Menang sabaraha lamar? Meulang 70.000 lah lumayan. Aduh lumayan. Lumayan anu hiji ieu keur meuli lauk. Aduh lauk. Keur useupeun nya. Keur useupeun. Nah, anu belah dieu lah lumayan ieu mah gede ieu. Tah sabaraha? Ti partai beuk nangkub. Aduh nangkub. Heeh. Loba partai ieu ti partai beuk nangkub engko. Aduh. Tipe dewan, wah lumayan lah. Ayah dewan jati urip dulu. Lumayan, alah 150 lumayan. Lumayan kena BO. BO teh singkatan jate. Beli orang hutan. Aduh, lumayan lah. Lamun bisa mah kudu disumputkeun mending kene ngalatin nu calon-calon kepala daerah deui. Ya kumaha kitu? Ya lumayan euy, lumayan mah. Saeutikna bisa naon nganapkahan anak pamajikan deui. Lumayan atuh lumayan. Lumayan deui. Lain pohara si eta menghitung duit we sesorangan dan itu. Itu pati akang. Hitung pati jigana mah dulu. Alah. Teu nyahoeun aing digigireun heula deuh. Sayang hayang nyaho intip. Urang intip geura jeung. Intip sok. Wah lumayan ya, lumayan anu ka hiji aing mah lah. Bisa bekeun meuli nasi padang. Loba duit mah leuleu. Ah lumayan we. Saha lu tuh atel wayah gitu. Biasa angin sejuk. Teu jagoan ditawel ku aing euy. Alah lu. Saha ieu nya? Geus karareung kieu lu. Ade ah. Wei. Loh, geus. Ih, suka teh saha ieu teh? Astagfirullahaladzim. Sugan teh lain Kang Cepot. Ari maneh ka mana wae uju sia teh. Di teteangan ku aing teh. Karena katingali menipu hoe karena tugas teh. Ngejaga anu hajat mah.
temilu kerja bakti mah. Eh sih teh kalah cicing di dia bari ngitungan duit sesoranganan teh si mana mane? Ya. Kang, punten we, Kang. Lain abdi ngeculkeun kana masalah kanagaraan. Lain abdi ngeculkeun kana masalah KRT-an. Nyeta pang-pang nama abdi teh gaduh pamasukan anu enggal. Ari sakirana dinu gaji RT rada leutik mah keur hansip meuni geuning yang ngeunti kepala daerah. Wah, nyaan mani. Wah, bener ieu teh. Tas di mana ieu mani atuh? Kieu-kieu Kang. Caritakeun. Punten euy. Ulah ngambekeulah tahan emosi. Tahan sabar we. Tahan emosi ulah gede ambek. Tenang. Abong beureum beungeut Kang. Ulang ngaledek kana fisik sabar geus teh. Punten sing sabar. Hapunten Pak RT. Baralun maklum kasuhun jembar hampura anu ditenda. Mun dikenangan atuh, dalena ka bodo urang mah. Rada ngabret kana punten. Da atuh geus silat tengah wayang sia tuh. Kumaha kuah le? Belah mana bieu teh? Kasi mana mun teh? Aluh aing jadi poho jadi ebat teh leuyeuh. Udah kana duit wae. Kudu sing sabar Kang. Hapunten anu kasuhun jembar hampura di teda. Kaula dina waktu ayeuna teh rada udar tina tali gedang. Culdog-dog tinggal dreum. Aduh pohala tali gadang. Heeh. Culdog-dog tinggal dreum. Tinggal igal. Heeh. Abdi teh dina waktu ayeuna teh nya kitu teh ya. Kahiji abdi teh tos mengikuti sosialisasi pemilihan kepala daerah. Aduh. Walah. Sing balik, sete benar sete. Oh, Kang. Well. Joel, we kumaha ieu? Tah. Dina sosialisasi na teh nya kitu teh. Sagala dikumpulkeun. Contohna hansip. Terus tukang parkir. Tukang beca. Tukang balon. Ewot si dede tukang kucing. Ara raya eta oge. Ai kitu terus kumaha? Tah, digunukeun sosialisasi lumayan. Da beunghar ongko teu loba duitna. Calon naon eta teh? Calon pemilihan kepala daerah. Calon bupati bisa jadi jigana mah. Atawa calon gubernur bisa jadi eta oge. Terus kumaha cenah? Ya kitu teh ya. Ye. Lamun hayang waluya cenah di nagara Amarta coblos Akang dibere 300.000 nu belah dieu. Sah sia mah. Ye aing ngaran-ngaranna sia teh milih pamimpin mah ulah ku masalah duitna. Kudu ningali nyaeta kana bersih hatena sia teh. Oh da ieu mah lumayan we Kang lumayan. Lumayan aslina. Aji mumpung we atuh. Da ieu geus jarani mah kana poho ka raya teh. Heeh, di bener kitu namana euy. Heeh. Keur kadenya namana. Keur nu beli mah tiud we anu mah. Ti ditu cokot, ti dieu cokot, ti ditu bawa, ti dieu leuleug we ka kana beubeut teh urang. Ah, sia mah sok mana karep ngomong teh. Ulah nepi ka kitu ye bising kieu aya paribasa cekolot baheula sing asak-asaknya ngejo bising tutung tambagana terus sing asak-asaknya nempo bising kaduhung jagana kitu kaduhung masuk di oh tapi bener di berarti nyolok teh kudu nu loba duit ulah aing nyolok mah kudu neangan nu bersih hate na percuma duit loba ge boating meunang nginjeum sia teh meunang korup di mana eta apa boating meunang nginjeum urangnya heeh kade bahaya mending ge heeh milih mah kudu kumaha teh lain kumaha duit sia teh bener Allah terus ieu kumaha atuh duit anu geus dieu bagi dua jeung aing tah mendingan ge urang bari badami yeuh di posrona yeuh urang bari badami arek badami naon heuh badami yeuh kumaha alusnya ieu duit anu geus dibayar ku calon-calon kepala daerah teh heuh nya sok atuh sileng teh heula oh siap atuh bakal
Tobat demi kakek. Gitu aduh si eta demi kak. Demi kak bongbrang gitu. Badubang pelak bangubang. Sana kan itu nanti. Dudusuhan demi kak pabarulit gitu si eta. Nyajang tapi udah dipikir-pikir dah. Kita ngejo. Dipikir-pikirnya ini nanti saya kedeng dite urang terek pemilihan kepala daerah. Laras. Boh bupati. Laras. Boh gubernur. Tah didinya urang teh kudu sing waspada permana tinggal. Ula juga si hansip ditampa weti dituti dia teh. Besingna teh kaitu nanti kumaonam sabab nyaon. Nyata dite anu cek akang. Sing asyak-asyaknya ngejo. Bising tutung. Tambah gana. Sing asyak-asyaknya nempok, bising kaduhung jaga ne. Tak gitu. Ari kaduhung mau beri sok panerit dia geringan. Jangan beri jeng atoh lulumpatan witi kosewan ongko. Nubruk tukang kacapi, payah kan gak gembreng gitu. Ada balangah wae, saya temu ongko. Pan eta ningali artos pengintan. Ningali we artos jadi tinggali tincakun. Lu kata kau sewa tuk uyuhan tukang suling tekalayak oke. Jangan gitu we nya. Akang terek cina si Hansip terek barang bere di kakang oko. Ayo obrol kenyun mudah masalah nubio mudah siun duit tak kemana wainya. Ayo masa kira ada menang duit mah lumayan ya mudah mudah terbuka rezeki ha. Rezeki mah ulah ditampik akang. Tak itu mudah mudahan ya udah tiasa tepang di dina episode anu salajeng nak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel.